Jadi pangpayun-payun teh nu didamel ku Allah teh Nabi Muhammad. Tah eta jalmi bener teh teh. Itu. Teu aya nu bener dua. Sehingga Allah ngadawuhkeun assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Cobi gali. Saur Allah, assalamu alaika salamatan kami alaika keur anjeun Muhammad sorangan teu aya nu dibere sadaya. Sanajan malaikat. Teu aya nu assalamu ala Adam, assalamu ala Ibrahim, teu aya. Ya, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, kasalamatan kami keur anjeun Muhammad. Warahmatullahi jeung rahmat kami. Naon rahmat kami teh hakikatna sawarga, neraka, bumi, langit jeung pangeusina eta teh dipasihkeunana ka Kangjeng Nabi. Ieu jagat teh ku Allah dipasihkeun ka Nabi Muhammad. Naon sababna bener.